billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim. Ya ayuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimina wal muslim. Amma ba'du, puji syukur mangurung semisangka kita Allah subhanahu wa ta'ala ku kersani irodat mantena masih kena dipasihan kesehatan. Mudah-mudahan ya waktu ini mengmanfaatkan kurang sadaya ngamilik aman penampian Allah, amin ya rabbal alamin. Amin. Salawat salam muga tetep dijunjunan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teka kantun ka keluargana, ka para sahabat tabi'in tabi'at malam mandar umatna anu turut kamantena. Ugi urang sadaya mudah-mudahan keng pertulungan jaga di hadapan Allah nu jadi pamudati jadi terusan bangsa. Salah sawios sadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal menang iwan jaga di hadapan Allah teh. Wa nasu fi ibadatil azza wa jalla, pamuda anu condong dina ibadah ka Allah taala. Mudah-mudahan yang ngajadikeun penerus pelopor, ngajadikeun figur keur nanjirkeun agama Allah, amin ya rabbal alamin. Sateacan ngalaksanakeun sakumadi ibtidaan baik nu sebut akhlak talajak urang sadaya. Sebab salah sawios sadis Kangjeng Rasulullah di mana jalma anu maca sholawat mangka mai bakal sasarengan ma'itil jannati di surga. Kuasa kitu sateasana mangga urang sami-sami maca sholawat sateasan ye kena kana kitab disebut Nasul Ibad, nasehat keur jalma-jalma atanapi abdina Allah. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala Habibillah. Tawasalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badriya Allah. Mudah-mudahan urang sadaya dipanjangkeun yuswa kenging pertulungan syafaatul ulama jaga di hadapan Allah, amin ya rabbal alamin. Oge upami tema urang pengajian wayahna simpen heula HP-na ulah waka ngaWA-na keun kali baca SMS-na. Memang HP teh ulah jadi kaulinan. Lamun jalma HP jadi kaulinan, tungtuna berang penting jadi permainan. Di mana geus jadi permainan, mangka kaganggu sakola jeung pangajian, tungtuna jadi jalma galandangan. Audzubillah summa audzubillah. Yakin HP bakal jadi kemanfaatan, sabab aya manfaat aya madarat.
Contohna tadi teh lape jadi manfaat nalika urang ditanya, nalika nanyakeun hiji kali hiji yakin lamun teu bisa tanyakeun ka Google pasti bakal ngajawab hiji, tanyakeun ka Jang Hasan eta pasti. Saha Bapak Presiden RI lamun urang teu bisa ngajawab tanyakeun ka Google pasti Jokowi pasti moal ngajawab Jang Hasan moal dina Google teh sok moal jalan pasti bakal ngajawab nate Jokowi pasti. Jadi aya manfaat aya madarat. Mata lamun ngajadikeun kamadaratan contoh tadi jadi kaulinan berang penting jadi permainan lamun geus kaguguk kana permainan tinggalin kana pelajaran lamun geus tinggalin kana pelajaran tungtungna poho kana sakola jeung pangajian lamun geus poho sakola jeung ka pangajian tungtungna jadi jalma galandangan a'udzubillah summa a'udzubillah. Mudah-mudahan ya disebut akhlak urang sadaya sabab tadi teh bahwa nu bakal kenging iuh-iuhan jaga di hadapan Allah teh wa nasbi ibadatillahi azza wa jalla pemuda anu condong ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sok ingis kurisi rempan ku bahaya salah sawios hadis saurna saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayati zamanun ala ummati yapiru minal ulama'i wal fuqaha'i bakal datang naon poe dinten bulan tahun zaman ala ummati ka umat kaula nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yapiru bakal aremung bakal malalabur teu daraekeun minal ulama'i bakal mabur ti ulama wal fuqaha'i jeung jalma-jalma anu ngalaranti tegesna geus haroreameun kana pangajian sanajan misalkan pengajian deukeut kulantaran akidahna jadi poho ngagugu hawa nafsu setan wal fuqaha'i jeung jalma-jalma anu ngalaranti geus mungadeuketan mangka payat tialmullahu Allah bakal nyoba ka eta jalma bakal nyoba saha Allah bisa lasa tibal yakin kutilu cobaan ya. Jadi jalma lamun mau ngararaji angkewe cenah ngaji teh geus kolot tong boroning sibatin budak geus kolot budak geus aremung komo geus kolot nampa kolot loba masalah geus kolot mah loba masalah suku teu kuat jadi masalah cepil tenguping jadi masalah hoream jadi masalah jadi loba masalah hirup mah yakin ditumpukan ku masalah boga ku bogana jadi masalah teu boga ku teu bogana jadi masalah bisa ku bisana jadi masalah teu bisa ku teu bisana jadi masalah matak pantes layak jeung munasabah Kangjeng Rasul merek peringatan nah ieu zaman teh geus datang atawa acan ku Allah bakal dicoba eta jalma teh awal luha nomor kahiji saur Allah saur Kangjeng Rasul yarfa'ullahu barokata min kasbihim nomor kahiji Allah bakal ngareungitkeun barokahna jeung kasabna harta bana buru dijuru buru dipanto ngalaya di tengah imah tetep teu mahi jabatanana titelna insinyur jeung doktor tetep teu mahi kana gaji
sabab ngajauhan ti ulama jeung para fuqaha. Aremu ngararaji simpel nama yarfa'ullahul barokata min kasbihim. Sabab nu disebut barokah teh az-ziyadatu fil khair, tamah-tamah kana kahadean. Eta anu disebut barokah, lain saeutik mah lobanya sasanes. Nu disebut barokah teh tamah-tamah kahadean, dipanjangkeun umur. Urang ayeuna pangajian da mungkin disebut bapak-bapak, mal mungkin paling anak-anak gitu. Mau disugi ngaji disebut bapak-bapak, ibu-ibu, moal bapak-bapak sabab can baroga pamajikan, paling-paling jang hasan geus pamajikan. Pantes guru daya paling moal nyungkeun bapak-bapak, moal nyebutkeun kaum muslimin wal muslimat moal deui. Anak-anak paling disebutna teh. Tak urang dina yuswa ieu teh dina nalika umur ayeuna 16 tahun atawa 17 tahun atawa 20 tahun, potong lamun umur ayeuna misalkan 70 tahun pisieun bae 15 tahun, 2 tahun nu bakal diinterogasi dipariksa teh eta. Karena yuswa misalkan karek 15 tahun can dipariksa dina salah sespiki lamun awewe mah 8 tahun. Sabab Siti Aisyah waktu ditikahna ku Abu Bakar Siddiq, Abu Bakar Siddiq teh sahabat Kangjeng Rasul, malah jadi besan sagala. Besan ongko jadi sahabat ongko, ngagaduan putra Siti Aisyah ditikah ku Kangjeng Rasul yuswana 8 tahun. Hari ayeuna mah aturan pamarentah awewe teh kuduna teh 18 tahun kakara bisa dikawinkeun. Lamun lalaki 21 tahun. Ayeuna lamun yuswa 21 tahun cokot we 15 tahun, weureun kari genep tahun nu bakal dipariksa. Ya eta. Nalika urang amal teh yakin loba rintangan jeung godaan dina waktu yuswa sakitu teh. Contoh urang contohan supaya ulah nunutan teuing. Nah hiji sejarah Luqmanul Hakim hiji raja anu bijaksana. Mata dina Quran aya surat Luqman. Aya surat Luqman. Luqmanul Hakim teh hiji raja anu bijaksana. Nya kanu leutik jeung kanu gede. Waktu harita patroli Luqmanul Hakim sareng putrana dibawa. Anjeunna nyana kuda. Mun dicontohan mah supaya kaharti kurang panginten patroli ka daerah Cigomong. Ramana Raja Nul Hakimah tumpak kana kuda, ari budakna nuntun kuda. Cek eta urang Cigomong teh kieu teu kepikiran eta raja teh. Ari manehna tumpak ari anakna ditanuntun. Nah kakupingeun ku Luqmanul Hakim, turun Luqmanul Hakim. Ngaliwat deui panginten ka Cibedug. Cek urang Cibedug teh bener budak teh. Tong buruning sipating akhirat dunya na geus kajajah kanu jadi bapana. Nepi ka bapak ditanungtun manehna titah tumpak kuda. Dua teh. Ngalangkung deui ka hiji daerah. Kakupingan ku Raja Luqmanul Hakim ayeuna mah ditumpakan kuduaan. Kumaha cek eta masyarakat teh gablek jado eta raja teh. Budak sagede kitu ditumpakan kuduaan. Kakuping ku Raja Nul Hakim tungtuna turun duanana. Ngaliwati ka hiji daerah diantawi salah satu sejarah riwayat kitu. Ayeuna mah ditungtun kuduaan. Cek masyarakat teh kitu bener bijaksanana raja teh cenah nepi ka jentingnya eker kuda mah diantep teh ditumpakan tuh kakupingeun ku eta Raja Nul Hakim tungtuna kumaha kuda teh digogotong bener cenah raja teh bijaksana kajeun teh berat digotong kuduaan itu omongan jelema teh rupa-rupa. Kakupingin deui ku Raja Nul Hakim tungtuna diecakeun
sabada diecageun kuda titah lempang sabab kitu lain kieu lain. Bener bijaksana Raja teh kanjiting babarengan cenah lempang jeung kuda. Nah jadi eta salah sawios inti siri matak nalika urang rek ngalaksanakeun kahadian teh loba rintanganana godaanana loba ti higir ti tukang ti hareup nalika urang rek ngalaksanakeun kahadian teh khususna dina ieu pangajian loba rintanganna teh ieu anu begat anu kita anu mung tungtungna teh. Nah jadi nalika eta saur Kangjeng Rasul bakal datang zaman teh jalma bakal mabur bakal armung-arimit ku Allah bakal dileungitkeun hiji barokata min kasbihim tina kasabna jeung kabarokahanana. Nomor kadua nah ieu teh geus dugi atawa acan Allah bakal marentahkeun yusallatullahu ta'ala alaihim sultanan dolima. Allah bakal marentah eta aja bakal aya pamarentah anu teu adil. Yusallitullahu sultanan dolima, sultan anu teu adil. Contoh jadi sultan anu adil teh anu bener jadi salah, anu salah jadi bener, anu penting gede eusi amplop. Nah anu bener jadi salah, anu salah jadi benar, anu penting gede eusi amplopna akeun bae sabab perhitungan manehan anu penting buncir beuteung gitu kan. Matak pantes saur Kangjeng Rasul saurna kitu Pak eta jalma di mana jalma cicing tilu perkara yakin tetela moal sulaya bag jadunya jam sore aja bisir ngantor Persib yang asa sajam deui Pak. Di mana jalma cicing tilu perkara cenah yakin tetela moal sulaya bakal cilaka dunya cilaka di akhirat sabalikna di mana jauh jeung tilu perkara bakal bagja dunya bagja di akhirat gitu. Khususna anu saurna wal goplata ba'dal maripah poho sabada terang ka Allah eta nomor kahiji. Nomor kaduana teu diperhetangkeun halal jeung haram anu penting buncir beuteung teu diperhetangkeun ieu teh halal jeung haram anu penting kacocokan pangabutuh gitu. Tah salah satu hadis Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal goplata badal maripa poho sabada terang kaloh. Jadi nu sebut poho sabada terang kaloh teh asal mah getol ayeuna jadi tara. Tah eta nu disebut wal goplata badal maripa poho sabada terang kaloh. Ayeuna urang rajin ngaji. Abi teh cik batir teu ngaraji. Jadi eureun we. Kana ngaji teh eta disebut wal goplata asalna sok salat jadi tara salat, asalna osok kandaras anu mah jadi tara, asalna puasa setahun sakit mah jadi tara. Tah eta disebut wal goplata badal maripah poho sabada terang kaloh dina katuangan anu penting buncir beuteung kacocokan dina pangabutuhna. Alhamdulillah eta teh saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi sultanan dolima pamarentah anu teu adil anu penting buncir manehnakeun bae rakyatna. Sapaiki Pak? Anu nabuh-nabuh, anu ngampar-ngampar, anu nabuh, anu lapar-lapar, anu seubeuh-seubeuh gitu Pak. Anu ngampar-ngampar, anu nabuh-nabuh, anu lapar-lapar, anu seubeuh-seubeuh. Penting nama eta we nu deukeut jeung manehna anu kacocokan teh gitu Pak. Keun bae batur mah. Aya disebut sultanan dolima, sultan anu teu adil. Sedengkeun pamarentah mah rek nu kumaha yakin di aku. Kabeh ieu teh bakal jadi perhitungan jadi hadapan Allah. Kullu ra'in mas'ulun an ra'yatihi sakabeh pamimpin teh bakal diintegrasi, bakal dipariksa ku Allah. Urang jadi pemimpin rumah tangga
ditanyakeun ku Allah. Ibu rumah tangga bakal ditanya deui. Jadi pamimpin kepala rumah tangga. Jadi pamimpin ibu rumah tangga ditanyakeun jaga di hadapan Allah teh. Kulo roin mas mata kula kajogjonan teuing urang jadi pamimpin akan baik ke pamimpin rumah tangga. Yakin bakal diparios ku Allah jaga di hadapan Allah. Nah bener urang teh ngadidik nu janten bojo, nu janten putra. Sabab bojo teh pangkete bakal aduh walakum bakal jadi musuh gitu kan. Bakal jadi musuh jaga di hadapan Allah. Malah dina sejarah mah geuning Gusti daripada jelema itu diasupkeun ka surga mending ulang balap jeung abdi siri jongklokkeun kana neraka. Aya oge Gusti abdi teu ridho itu jalma diasupkeun kana neraka sedengkeun abdi asup ka surga. Yo aya kitu Pan. Gusti abdi teu ridho jalma asup kana neraka sedengkeun abdi dina surga. Daripada jelema itu diasupkeun ka surga mending urang balap jeung abdi silih jongklokkeun kana neraka. Sabab dina waktu di dunia eta jalma teh datang pengajian boro-boro nita ngaji. Waktu salat boro-boro ngageuykeun kana salat Gusti. Geus urang silih jongklokkeun jeung abdi kana neraka jahanam Gusti teu. Aya oge dina sejarah Gusti abdi teu ridho itu jalma diasupkeun ka kana neraka sedeng abdi genah-genah dina surga. Ya gitu. Jadi perebutan antara aya nu silih jongklokkeun aya nu silih karunyaeun dina sejarah mah diantawis salah sawios sejarah. Jadi sakabeh pamimpin teh yakin bakal aya perhitungan jaga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nomor katilu, ye nu katilu mata nu jadi bangga mah keur urang jadi pibekeleun urang hirup teh. Yakhruju minad dunya bi ghairi iman. Keluar balik di alam dunia tanpa boga iman. Auzubillah. Tuh. Yakhruju minad dunya bi ghairi iman. Balik di alam dunia teu ngabogaan iman berarti kosong. Sedengkeun pan urang nalika ibadah Gusti abdi teh hayang diampura dosa abdi perdosaan, hayang balik mawa iman jeung Islam. Tenalika urang ngadoa ka Allah gitu. Ye nu auzubillah summa auzubillah nalika mulang ka jati mulang ka asal urang taudan yakhruju minad dunya yakhrujuna minad dunya bi ghairil iman. Balik ti alam dunia tanpa boga iman saeutik oge auzubillah. Tah teh urang akurkeun ku urang. Taliti talaah titena naha ieu teh zaman teh. Zaman teh geus dugi atawa acan. Teu saeutik jalma boga rasa keun bae aing becus. Kakarek kitu mah kitu Bang. Keun bae teu ngaji oge. Matak pantes saur Kangjeng Rasul mare peringatan ke urang sadaya. Saurna wayahna aranjeun kudu jadi umat. Kudu jadi umat tukang daek ngaji, tukang mamatahan, beureun mamatahan. Jadi kiai, jadi ajengan. Kudu jadi tukang daek ngaraji. Kudu jadi tukang ngadengekeun. Kudu jadi tukang cinta kana pangajian. Hiji tukang mamatahan, kadua tukang jadi tukang ngaji, katilu tukang ngupingkeun, kaopat resep mamatahan teh becus, ngaji hoream, ngadengekeun embung, cinta mah boro-boro, tungtungna jadi jalma kalima, patah luka ruksak jadi jalma anu kitu teh. Moal kabagian baik dunia maupun akhirat. Alhamdulillah. Jadi nalika urang jadi generasi penerus ya teh. Kudu jadi figur barudak teh jadi figur. Malapan Sayyidina Ali mah nalika perang teh pangpayuna Sayyidina Ali
Matak pamuda teh kudu jadi figur picontoeun nu jadi sarepu rek saha lamun tema kolot geus arareueuh tong jauh-jauh ayeuna tukang hadiah eueuh tukang ngaji eueuh rek saha gantina sok lamun lain urang gitu pan sok arareueuh rek saha gantina piraku rek poekeun di daerah hiji kudu aya hiji kudu boga rasa tanggal waler tanggung jawab ieu daerah teh gitu rek saha anu bakal nuluykeun sabada kolot geus arareueuh khawatir pan ayeuna contoh ku urang ngopi di taliti aya di Mas Santin teh ya aya Mas Santin tah eta anu ka Santin ngaji bade aya paur kan ingis kuresi rempan jadi tiise nepi ka tiise ya Pak hiji tempatnya nepi ka rek saha nu jadi paming nu jadi penerus gitu penerus sabada kolot ya arareueuh tah teh urang kudu boga khawatir kumaha ke sabada ieu zaman teh rek kumaha mere contoh ieu akhir zaman teh bakal datang umat anu malabur anu ararembung kana pangajian geus ararembung kana ngaji geus ararembung kana salat matak di ku Allah bakal dicoba eta jalma teh hiji cobaan Allah teh bakal dileungitkeun barokah jeung ngan yakin ieu pangajian ulah karena dibere cikopi ku Jang Hasan wayahna kudu ikhlas ya pengajian teh ulah karena cikopi ulah karena jarcok wayahna kudu ikhlas sabab lamun urang ngaji karena jarcok jeung cikopi moal jadi ganjaran karena cikopi mah apa ya kipan kamin amalin yata sawaru bisorati amali dunya amalil akhirah sumaya siru bi amali dunya bihusni niyati wa kam min amalin yatasawwaru bisurati amalil akhirah sumaya siru bi amali dunya bihusni niyati contoh kuring mah ya contoh supaya kaharti kuring mah ngaji malam minggu teh bubuhane aya Jang Hasan nyana kopi jeung rokok dina hate ti imah niatna lain rek niat ngaji tapi hayang cai kopet yang kopet ari barang ini dugi ka masjid ngupingkeun kana pangajian tah niat dunya jadi akhirat di mana mah hayang cikopet da bere ku Jang Hasan misalkan ari pek dugi ka pangajian ngupingkeun kana pangajian niat dunya jadi akhirat nah gitu Bang nomor kedua kuring mah niat hade rek ini ka pengajian sagut niatan kelawan ikhlas kala karyon ini teh pengajian ti imah niat karena Allah barang ini ka pengajian lain rek ngaji kala kamuru-muru cikopet teh eta tah karena niat imah hayang cai kopi lain nganengkeun kana pengajian matak saur Kangjeng Rasul kamin amalin yatasawwaru bisurati amali dunya sumaya siru bi amalil akhirah bisuin nyati wa kam min amalia yatasawwaru bisuratil amalil akhirah sumaya siru bi amali dunya bihusnin niati dah jadi urang niatan ikhlas rek ngalaksanakeun ieu pangajian rek aya cikopet rek aya jarcok tetep ngaji mah kudu berjalan berarti ikhlas teh urang teh rek niat teh kana hayang ngahirup-hirup ieu tempat ieu masjid gitu ulah karena lamun karena mah moal meunang ganjaran sabab karena hayang teh aya we eureun naon paling buruhanana teh kuniati imah rek nginit kana ngaji gitu sabab ngaji mah pan manin taqala liya ta'ala mal ilma gofirallahu qabla ayatua
sameme ngalengkakeun sampean teh geus dihampura dosana malah sagala makhluk nu kaliwat kurang hatal hitan nepi ka lauk we mang mentakeun hampura keur jalma anu init kana pangajian. Tah eta diantawisna. Jadi yakin urang kudu dibarengan kaikhlasan sabab ngaji teh minal mahdi ila lahdi timimiti dipais nepi ka diais minal mahdi ila lahdi mana apa diantawisna walaul bisin sanajan nepi ka negeri Cina ge nyupri ilmu mah cenah wajib. Eta mudah-mudahan jadi ibtidaan dina kitab Nasul Ibad keur pepeling urang sadaya mudah-mudahan ye urang khususna para pemuda jadi figur para sepuh kalawan mudah-mudahan urang sadaya dipanjangkeun yuswa ku Allah Subhanahu wa taala amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dina harapan sareng tujuan raga ngalaksanakeun ibadah ieu pangajian mudah-mudahan urang sadaya dibukakeun taufik hidayah riayah ngagaduhan ilmu anu bermanfaat baik dunia maupun akhirat ngajadikeun palaputra teh waladun solihun yad'ulah palaputra anu soleh anu tiasa ngaduakeun terhadap ibu rama moal bisa boga budak soleh lamun urang teu rajin kana pangajian sabab lamun urang ibadah tanpa ilmu sabab yakin ilmu teh kudu disiar model kieu teh wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu amaluhu mardudatun latuk balu saban jalma amanat teu make ilmu amanate ditolak teu ditarima tuh gitu kan saban jalma amanat teu make ilmu amanate ditolak teu ditarima sabab yakin KBG panginten kudu ku ilmuna tukang tani nanyakeun ilmu tukang tani lamun urang teu bisa komputer wayana kajangasan tanyakeun kumaha cara-carana gitu pan. Jadi ilmu mah moal numpuk di hiji jalma wa ma utitu minal ilmi ila qalila aroh mere ilmu teh saeutik atanapi saeutik ewang saeutik atawa saeutik ewang moal ngumpul di hiji jalma lamun teh mah urang misalkan nanyakeun bahasa Inggris ka yang dayep tanyakeunana sabab suka guruan bener ayo nanyakeun ka Jang Ari mah teh bisa enting teh bahasa Inggris moal bisa bentar lain teh moal bisa. Nah gitu panginten. Jadi ilmu teh moal kumpul di hiji jalma yakin kepada ngabogaan cek Allah wa ma utitu minal ilmi ila qalila angin saeutik ewang atanapi saeutik eta panginten dina ibtidah ieu mudah-mudahan sakali deui urang sadaya dipanjangkeun yuswa ku Allah amin ya rabbal alamin. Oke mudah-mudahan jarcok jeung kopi ngajantekeun saksi jaga di hadapan Allah amin ya rabbal alamin. Robbana taqabbal minna innaka antas samiul alim Robbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma jam'ana jam'an marhuman wa tafarruquna tafarruqun ma'suman. Robbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar walhamdulillahirabbil alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.